Nyong. Nyong. Kemana si Inyongnya? Nyong. Nyong. Astagfirullahaladzim, Nyong molor keneh. Si kane ngaringkuk keneh eta geus beurang oge, astagfirullah. Budak sia. Ah, Beurang goblok sia. Ayo antar aing arek ke pasar teh aing. Eta goblok ayeuna ganggu. Ah, Naon sia make nyebukeun digaingkeun make nyebukeun mitoha goblok sia. Durhaka sia. Ayo antar aing arek ke pasar teh. Enggak ah. Arek ke pasar pan aing. Ah. Ngomong di tadi aing hayang ke pasar. Ayeuna molor dikira teh sia teh ka mana? Ngon kences sia pagaweanana teh nya. Ih, aing kakarek ieu boga minantu model kieu ieu. Itu geuning minantu teh nya mungkin lila teh. Ah. Mungkin teu genah kan hate aing, pantesan aing sok loba lamun teh. Ayo udah lah. Ah, ini mah ini teh ke pasar mah ke pasar ka itu. Ah. Ini aing jalan kakinya. Ah. Aing kumaha atuh aing arek jalan kaki mah. Ah. Aing moal bisa meureunan kana motor teu bisa aing. Panungguan maneh aing. Itu tungguan aing. Nah, naon kitu aing mah.